Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Para wargi watu iman rahimakumullah, alhamdulillah muji syukurna urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala. Dugi kadanget ieu urang masih di paparinan jatah yuswa ku Allah kanggo dimanfaatkeun kalawan samistina supados urang aya dina kaayaan radiyatan mardiyah. Urang ridho ka Allah, Allah oge ridho ka urang sadayana. Anu diantawisna ku urang diikhtiaran dina danget ieu urang ngamanfaatkeun waktos ba'da isya tabuh 8 medar ngaguar hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis anu jadi paduan pendoman kanggo tata laksana ibadahna urang sadaya, boh ibadah mahdhah atanapi ibadah ghair mahdhah. Oge hadis-hadis anu pakuat pakaitna sareng akidah tur akhlak sadidinten. Insyaallah dina wengi ieu urang medar 2 hadis dina judul babun al-waqfu kaifa yuktabu wa qismatuhu, bab ngeunaan benda wakaf kumaha ditulisna jeung ngabagikeunna. Ieu hadis priyogi ku urang dipedar kalawan lengkep dina Sahih Bukhari mah ieu teh judulna al-waqfu kaifa yuktabu, wakaf kumaha ditulisna. Sedangkan kalimat wa qismatuhu eta tambihan tisim kuring ninggal kana lengkapna ieu hadis. Sakumaha biasa para wargi watu iman urang ngaoskeun sasarengan hadis nu pokok anu kahiji, da hadis nu kadua mah eta penjelasan. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haddasana parantos nyaritakeun ka abdi sadaya Qutaibah bin Sa'idin, Qutaibah bin Sa'id, haddasana parantos nyaritakeun ka abdi sadaya Muhammadu bin Abdillahil Ansoriyu, Muhammad bin Abdullah Al-Ansori, Haddasana bin Aunin parantos nyaritakeun ka abdi sadaya
Ibnu Aun qala saur anjeunna anba'ani parantos ngabewarakeun ka abdi Nafi'un Nafi' Ani bni Umar ti Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Umar bin al-Khattabi sayaptosna Umar bin Khattab asoba ardon gaduh tanah bi Khaybar di Khaybar fa'atan nabiyya nya anjeunna datang ka nabi sallallahu alaihi wasallam yastamiruhu anjeunna tumaros fiha ngeunaan eta perkara faqala anjeunna sasauran ya Rasulullah ya Rasulullah inni sayaktosna abdi asobtu ardon abdi gaduh tanah bi Khaybar di Khaybar lam usib malan qattu abdi tegaduh harta sama sekali anfasa indi anu langkung dipikamemet ku abdi minhu batan anu eta fama ta'muru bihi nya naon parentah ti andika saperkawis eta harta qala dawuh anjeunna in syi'ta upama anjeun boga karep habasta aslaha anjeun tahan nu jadi pokokna wa tasaddaqta sarta anjeun sedekah biha ku hasilna qala saur anjeunna patasaddaqa biha Umaru nya Umar sedekah ku hasilna annahu la yuba'u sayaktosna eta teh teu meunang dijual
wala yuhabu jeung teu meunang dihibahkeun wala yurasu jeung teu meunang diwariskeun wa tasaddaqu biha jeung anjeunna sedekah ku eta harta fil fuqara'i ka kaum fakir wa fil qurba jeung kadulur deukeut wa fir riqabi jeung pikeun ngabebaskeun hamba sahaya wa fi sabilillahi jeung dina jalan Allah wa benis sabili jeung ibnu sabil wa dhaifi jeung para tamu la junaha terjadi dosa ala man waliyaha pikeun anu ngurusna an yakula minha ngadahar tina eta hasilna bil ma'rufi kalawan cara anu hade wayut ima jeung mere dahareun goyro mutamawilin lain rek numpuk-numpuk harta qala saur anjeuna fahaddastu nya kaula nyaritakeun bihi ieu hadis Ibna Sirina ka Ibnu Sirin faqala nya saur anjeuna goyro mutaassilin malan lain ngumpulkeun harta akhrajahul Bukhari hadis riwayat Al-Bukhari. Taeta para bapak niwa para ibu salah sawios hadisnya salah sawios hadis anu dina hukum fikih lebet kana urusan ngeunaan wakaf. Naon margina margi salaresna mah disebat lebet kana urusan wakaf teh lantaran teh aya hadis anu kalimatna langsung wakaf gitu nya. Teu aya. Jadi kalimatna teh sedekah tapi sedekahna teh kurang tiasa kapaluruh dina hadis mah lebet kana sedaqatin jariyatin. Jadi dina hadis anu kamasgur pisan eta nya idza matabnu adam atanapi idza matal insanu
in qata'a amaluhu illa min salasatin. Lamun maut hiji jalma in qata'a amaluhu, maka pegat amalna geus moal meunang ganjaran deui illa min salasatin, kajaba tina tilu perkara. Geus maot ge ganjaran mah ngocor terus. Dina eta hadis disebutkeun illa min shadaqatin jariyatin. Jadi anu bakal ngocorkeun ganjaran terus-terusan sok sanajan eta jalma geus maot nu kahiji sedekah jariyah. Jadi jariyah tina jaro yajri, tajri min tahtihal anhar, tajri depan ngocor. Jadi sodakotin jariyatin, sodako anu terus ngocor ya, terus mengalir. Au ilmin yuntafa'u bihi, nu kadua ilmu anu manfaat. Au waladin solihin yad'u lahu, atawa anak soleh anu ngadoakeun ibu ramana. Tanu tilu ieu mah paraginya tajri yajri, terus ngocor ganjaranna teh. Jadi yajri sawabuha ila yaumil qiyamah. Lamun bisa bertahan mah ngocorna teh bisa nepi kana poe kiamat ya. Bisa nepi ka ayeuna we lah gitu. Zaman Utsman bin Affan, padahal itu 1400 tahun. Harta anjeuna masih keneh dijadikeun sedekah, nepikeun ka kiwari. Malah ieu mah geus leuwih gede paraginya. 1400 tahun ganjaran masih keneh ngocor ka Utsman bin Affan. Atawa di urang ge aya nya urang Aceh. Urang Aceh meser lahan di kota Mekah. Lahanna dipake hotel. Hotel nu ibadah haji nya. Ari hotel teh pan mayar ibadah haji teh kadinya. Maka hasilna nya, hasilna eta disodakohkeun ka saha? Ka urang Aceh nu ibadah haji. Sabaraha tah sa Aceheun? Sakali ibadah haji sabaraha urang? Nya 200 mah sakedik atunya. Sa Aceheun mah gitu. Nya kira lagun dua upami dietang 200 jalmi atanapi 500 urang. Per tahun 500 urang kali weh kirang langkung tara kirang ti 5 juta. Sabaraha tah? Eta teh sedekah anu terus-terusan ngocor tiap tahun. Mata manggawe taroskeun kitu nya ka urang Aceh nu ibadah haji pasti bakal dibekelan. Jadi aya bekal tambahan urang Aceh mah ibadah haji teh. Ti saha? Ti jalmi urang Aceh nu kapungkur 200 tahun. 200 tahun kapengker. Jadi tos 200 tahun berjalan. Kaita oraginya nu disebat sedaqatin jariyatin, sedekah jariyah. Tadina ieu hadis oge ke urang bakal kapenaknya nilai atanapi makna sedekah jariyah teh kumaha ieu teh. Ngan dina Imam Bukhari ieu hadis ditempatkeun dina 3 judul bab nya. Jadi ayat 3 kesimpulan tina ieu hadis teh. Salah sawiosna musim kuring dicutat dina ieu lembaran al waqfu kaifa yuktabu. Wakaf kumaha dituliskeuna. Jadi bahasana bahasa patarosan.
anu salaresna mah maparinan indikasi yen akad wakaf teh penting pisan ditulis nya ulah nepikeun ka ukur lisan nah ukur lisan mah ke duka incu duka putu tetenya bisa jadi ngagugat di Cimahi kapungkur tahun sabaraha nya kuring nampi bewara masjid dibongkar Bu Pak masjid dibongkar lantaran naon lantaran digugat ku keluargana jadi ari kolotna mah ngawakafkeun ngan teu aya buktos tulisan komo ayeuna nya diurang bahasana bahasa hukum ari bahasa hukum apa sanes bahasa lisan tapi bahasa tulisan aya dokumentasina nya aya arsipna di naon nya di dinas ini urang mah nya aya dinas-dinas perwakapan dinas naon Badan Pertanahan Nasional nya ta eta para jadi ti kapungkur keneh ta Imam Bukhari mah Imam Bukhari nya Imam Bukhari teh anjeunna aya di tahun 200 Hijriahan nya 150-an tos mere kasimpulan al waqfu kaifa yuktabu wakaf kumaha dituliskeuna jadi lamun cek bahasa kasimpulan mah wakaf teh kudu aya catetana nya ulah nepikeun ka ukur lisan wungkul ta eta parandinya mung Imam Bukhari maparin kasimpulan sok sanajan ieu teh patarosan nya tapi isyarat indikasina isyaratun ila istinbatil ahkam ieu teh hiji isyarat kana putusan hukum anjeunna ngan eta kesimpulan teh dicandak dina kalimat anu mana hadisna ieu teh gitunya ada panjang hadisna teh gitu nya saur dina kitab Umdatul Qari disebatkeun ieu judul teh dicandak tina kalimat hadis nu mimiti kecapna in syi'ta habasta aslaha lamun anjeun boga karep hade habasta aslaha tahan harta anu pokok lamun taneuh meureunnan lahan eta teh tahan ulah nepikeun ka leungit upami ayeuna aya wakaf tunai si artos modalna teh tahan ulah nepikeun ka beak kitu tah ari nahan harta nu jadi pokok maka di dieu tangke dina judul bab nu sejen bab ngeunaan as-syurut nya jadi aya persyaratanna teh la yubau supaya bertahan eta harta maka ulah tong dijual ya wala yuhabu tong dihibahkeun naon hibah teh dipasihkeun gitulahnya dipasihkeun ka saha we hibah mepan jadi naha ka tetangga atawa kabaraya kasobat gitu ari hibah mah bebas ka saha wae wala yurasu oge ulah diwariskeun diwariskeun waris mah khusus ieu mah nya kulawarga jadi ulah berpindah tangan lamun ieu teh nyaritakeun ngeunaan Umar bin Khattab salah sahiji putrana nu kawentar dina widang hadis teh Ibnu Umar Abdullah bin Umar malah nu ngariwayatkeun ieu hadis anjeunna Abdullah bin Umar jadi Abdullah bin Umar
anjeunna teu ngagaduhan hak ngapimilik harta nu eta. Sabab lain harta waris nya. Geus lain harta waris deui, wakaf mah eta mah ka Allah we. Teh kurang dipedar dina hadis nu munggaran ngeunaan asal usulnya ayana wakaf dina Islam. Margi hadis ngeunaan wakaf teh seueur para wargi teh nya. Makanya ieu salah sawiosna kurang dipedar dina waktos ieu Imam Bukhari netepkeun judul kana hadis ieu teh al waqfu kaifa yuktabu. Wakaf kumaha dituliskeunna. Dasarna nu tadi si hadis tina kalimat in syi'ta lamun anjeun boga karep hade habasta aslaha wa tasaddaqta biha. Tahan lahan nu jadi pokokna ulah dijual, ulah dihibahkeun, ulah diwariskeun, pokona mah ulah nepikeun ka leungit. Tangke kesimpulan di urang nya, kalau lagi kesimpulan di urang bakal aya pertimbangan eta wakaf teh dijual, aya pertimbangan kadinya. Nu kahiji meunang, bisa meunang wakaf dijual. Nalika naon? Nalika memang tidak produktif sama sekali, teu kapake. Tapi lain dijual nepikeun ka leungit, engkena dialihkeun ke tempat lain anu leuwih manfaat. Nu kaduana lain meunang ieu mah, tapi kudu dijual. Wakaf kudu dijual. Lamun kena ku program pamarentah, contoh pamarentah nyieun jalan tol. Eta lahan rek kumaha? Nya dijual. Tapi penjualanana tah ieu para warginya repotna teh. Penjualanana lain anu ngurus wakaf jeung pihak pemerintah lain. Tapi Kementerian Hukum. Jadi kan itu ka pemerintah pusat diurusna teh. Ya. Engke akadna teh pemerintah pusat jeung pemerintah pusat. Ieu terjadi di cabang Kutawaringin tahun kamari 3 tahun kamari lah pangintennya. Margi aya lahan anu keuna ku jalan tol pan, jalan tol Saroja. Ya. Saroja. Aya tak ternyata ngurus-ngurusna teu gampil. Sabab kudu langsung ka ditu ka pemerintah pusat diidinanana teh kitu nya. Eta nalika wakaf geus aya sertifikatna. Jadi teu gampil. Hartosna eta nu kaduana tidinya kedah tetap beralih ke tempat nu lain. Ayeuna alhamdulillahnya di cabang Kutawaringin wakaf anu dijual beberapa tahun yang lalu teh ayeuna jadi lahan kantor cabang. Jadi lahan anyar kantor cabang. Eta para wargi. Al waqfu kaifa yuktabu. Wakaf kumaha dicatetna tah ieu dasar nu jadi dasarna nya kalimat nu tadi nyata ayana persyaratan la yubau wa la yuhabu wa la yurasu ulah nepikeun ka leungit. Engke kumaha gambaranana engke dina hadis nu kadua. Salajengna kusim kuring dina ieu judul bab ditambihan kalimatna wa qismatuhu. Tah ieu anu penting oge nya. Salianti wakaf ulah nepikeun ka leungit teh qismatuhu bagikeun hasilna teh nya. Kedah dibagikeun hasilna. Tah dina kalimat mana jeung kasaha wae dibagikeunna. Dina ieu hadis mata kusim kuring disebat lengkap jeung aya pembagianana. Dimimitian tina kalimat wa tasaddaqo biha. Umar bin Khattab dah harita teh diurus lagi ku Umarnya. Nu ngaturna teh Umar. Umar nu ngapimilik eta lahan ngan aya akad jeung Rasulullah yen eta lahan teh jadi lahan wakaf anu ngurusna ge anjeunna anu ngaluarkeun panen jadi sedekah ge anjeunna wa tasaddaqo biha waktu harita mah kasaha
fil fuqara'i kajalma-jalma anu pakir. Hasil wakaf teh bagikeun ka jalma anu pakir. Wapil kurba dulur deket, dulur ti anu ngawakafkeun barayana. Matak saupama eta wakaf teh diamanatkeun kanu sejen, ta anu nampi amanat wakaf teh kudu apal dulur anu ngawakafkeun teh saha wae. Artinya kan kudu dicatat teh nya. Bilih nya turun temurun gitu istilahna turun temurun anu ngurusna beda-beda. Contoh Utsman bin Affan ngawakafkeun pan ayeuna teh geus turunan ka sabaraha teh nya anu ngurusna teh gitu. Artinya geus 14 generasi anu ngurusna silih berganti. Maka perlu eta teh aya nya catetan sahaya nu jadi dulurna gitu tinu ngawakafkeun sabab eta teh kabagian menang gitu bagian tina wakaf tina hasil panen wakaf. Engke dina hadis nu sanesna ku urang dibahas anu disebut kurba dulur deukeut teh kumaha. Nu katilu wapir riqab pikeun ngabebaskeun hamba sahaya kapungkur nya kapungkur mah ngabebaskeun hamba sahaya teh tina hasil wakaf. Nu kaopat wapi sabilillahi dina perjuangan di jalan Allah. Tau pami di urang di jamiyah di organisasi Persis aya nya. Jadi katangtuan wakaf teh aya tina hasil wakaf teh sekian persen kanggo pimpinan jamaah, sekian persen kanggo pimpinan cabang, kanggo pimpinan daerah, pimpinan wilayah, pimpinan pusat. Jadi aya persentasena pikeun naon, pikeun ngalaksanakeun program jihad di jalan Allah. Wa benis sabil nu salajengna ibnu sabil jalma anu saepeun bekal ongkos di perjalanan. Wa dhaif tamu nya aya nu ngurus ya ngurus wakaf kadatangan tamu maka nyuguhan tamu menang tina hasil panen wakaf ya. PC misalnya kadatangan tamu ya gitu di orang kota disuguhan ari nyuguhan teh tina hasil wakaf kenging eta nya ke tamu. Wala junaha alaman waliyaha oge teu jadi dosa pikeun anu ngurusna lamun diurus ku batur nya. An yakula minha bil ma'ruf ngadahar tina hasil eta wakaf kalawan cara anu sae nya. Jadi tah upami digambarkeun ieu mah terakhir wayut imah mere dahareun kanu sejen ka saha wae kitu nya. Lamun ayeuna mah Jumat berkah tah gitu. Jumat berkah diayakeun tina hasil wakaf kengeng mangga. Tah jadi upami ninggal ka dieu maka aya persentase jiga zakat fitrah gitulah. Zakat fitrah gimana aya amilinnya, aya fakir miskin gitu pan fakir miskin fisabilillah gitu ta opat we eta nu gorimin ka diceuna pan dina zakat fitrah mah wa riqab aya. Tah lir ibarat zakat fitrah jadi kudu dibagikeun sabaraha persen teh kitu nya. Ieu kumargi kitu engke urang-urang bakal kapendak sabenerna saha nu pantes ngurus harta wakaf ieu nya engke bakal kapendak. Salajengna para wargi dina ieu hadis qala ceuk anu ngariwayatkeun fahaddastu bihi Ibnu Sirin kaula nyaritakeun ieu hadis teh ka Ibnu Sirin faqala maka ceuk anjeunna ghairu mutaassilin malan
lain goiro mutamawilin, tapi sami sama namanya makna teh lain rek numpuk-numpuk harta gitu. Ku ayana lahan wakaf lain keur numpuk-numpuk harta. Salajengna hadis nu kadua. An Yahya bin Sa'idin, ti Yahya bin Sa'id an sadaqati Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Ngeunaan sedekahna, tuh sedekah ieu teh disebut nama Umar bin Khattab. Ngan sifat sedekahna sedekah jariyah. Qala cet anjeunna nasakha li Abdul Hamid bin Abdullah bin Abdullah bin Umar bin Khattab geus pangnyalintkeun. Jadi suratna terus aya ti kapungkur tuluy disalin kusaha ku Abdul Hamid bin Abdullah bin Abdullah bin Umar bin Khattab, berarti anak incu putu ya. Jadi kuputuna Umar bin Khattab tuh aya kene ya. Jadi incu sanes incu bau menanya intinya bau keluarganya. Jadi anakna incu Umar bin Khattab ngawakafkeun di zaman Rasul. Tulisanna teh aya keneh. Buyut lah di urang mah nya buyut. Buyut. Aya keneh dina zaman waktu jumenengna buyutna. Disalin deui kitu supaya naon? Supaya teu hancur tulisanana, supaya bertahan. Itu keluarganya nyatos mang tahun-tahun atau sabaraha puluh tahun itu teh. Tulisanana ieu tah. Bismillahirrahmanirrahim. Hada ma kataba Abdullah bin Umar fi samgin. Tulisanana teh bismillahirrahmanirrahim. Hada ieu teh ma kataba nu pernah ditulis Abdullah bin Umar ku Abdullah bin Umar pi Samgin ngeunaan lahan Samgin, ngaran Samgin nya, ngaran daerah lah. Lamun di urang mah naon sawah-sawah itu teh daerahna kan beda-beda nya, Pongporang tah. Khaybar mah Khaybar teh di Khaybar teh apalagi kayak upami kurang di tataan deui nya dina hadis-hadis nu sanes. Di Khaybar teh aya tanah wakafna Umar bin Khattab aya sebar hiji kayak disebutkeun di dieu. Aya sebar hiji. Nu kaduana wakafna Rasulullah nya, wakafna Rasulullah. Nu katiluna wakafna Abu Tolhah. Jadi aya sabaraha urang jalmi tah nu ngapimilik lahan di dinya teh. Tadi Khaybar teh aya sabaraha tempat ngaran nu kapimilik ku Umar mah disebutna teh Samgin. Nu kapimilik ku Abu Tolhah mah Bayruha nya. Pakoso min khabarihi tuluy anjeunna nyaritakeun hadisna nahwa hadisin Nabi seperti hadis Nabi di luhur tadi. Qala dina eta hadis aya kalimat ghaira muta'assilin malan, lain rek numpuk-numpuk harta, pama afa anhu min samarihi nya leuwihna tina buah nu dihasilkeun korma. Pahuwa lisaili wal mahrum eta pikeun jalma nu menta-menta jeung jalma nu kakurangan. Nah, jadi aya jalma nu menta-menta, wani menta, wal mahrum jalma anu berkekurangan, tadilahnya fakir miskin. Jadi fakir miskin oge menang tina hasil panen eta harta. Qala cek anjeunna wasaqal qissah bari nyaritakeun kisahna. Qala anjeunna sasauran
Wa in sa'a jeung saupama bade kenging tah waliu samgin anu ngurus samgin teh nu ngurus eta lahan teh istaro min samarihi tina buah hasil panen teh istaro rokikon meuli hamba sahaya li amalihi pikeun digawekeun. Lamun zaman urang ayeuna mah meunang dipake buruh nu digawe nya tina harta hasil panen wakaf meunang jadi buruh anu didamel nya nu digawe anu ngurus apa nu ngurus teh aya nu ngurus nalingakeun nya aya nu buruh tanina di urang buruh tani. Wa kataba muaikibun tah ieu teh ditulis ku muaikib wa syahida disaksian ku Abdullah bin Arqam. Eusina tah eusina ieu eusi tulisanana teh Bismillahirrahmanirrahim luhurna kahandapna hada ma ausa bihi Abdullah bin Umar Amirul Mukminin. Ieu teh wasiat ti Abdullah bin Umar ya. Jadi putrana Umar bin Khattab diwasiatkeun. In hadasa bihi hadasun lamun aya kajadian nu ngagugat naon kitu lah nya anna samgon wasir matabnal aqwai saestuna samgon samgin tadi Sirmah bin Aqwa wal abdal ladzi fihi jeung hamba sahaya nu meunang meuli tadi wal mi'ata sahmin 100 saham allati bi Khaibar nu aya di Khaibar waraqi qahul ladzi fihi hamba sahaya anu ngurus eta lahan wal mi'atal lati atamahu Muhammadun jeung 100 wasak anu dipaparinkeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil wadi di hiji bukit tuh jadi seueur hartana teh nya. Jadi aya sababaraha lahan samgin Sirmah bin Aqwa mi'ata sahmin di Khaibar jeung mi'ata wasakin ya. Jadi aya opat lahan Umar bin Khattab teh talihi habsatu ma'asyad diurusna ku Habsah Siti Habsah salami anjeunna jumeneng summa yalihi ta ke upami tos maot dituluykeun ku saha zurra'i min ahliha ahli pikir jalma pinter ti kulawarga nu pinter ngitungnya anu pinter karena segala rupi amanat-amanat eta wakaf gitu. Jadi ulah ku jalma nu sambarangan gitu barangnya diurusna teh ulah ku jalmi anu sembarangan. Jalmi nu sembarangan mangke tiasa pan ngajual ngahibahkeun malah jadi warisan gitu. Jadi sumayalihi duroi min ahliha tuluy diurusna teh ku ahli pikir anu pinter ti kulawargana an layuba'a kadewe ulah dijual wala yustaro ulah dibeli yunpikuhu kudu diinpakeun haitsu ro'a sakumaha kamandang anu ngurusna sahaya nu pantes meunang bagian minas sa'ili wal mahrum jalma nu minta-minta jalma anu berkekurangan wadawil qurba dulur deukeut
wala haraja alaman waliyahu jeung teu jadi dosa pikeun anu ngurusna in akala ngadahar tina eta harta hasil panen au akala atawa ngabagi-bagi nya kanu sejen awis taro roki kon minhu atawa meuli hamba sahaya harita mah minhu tina hasil panen eta lahan pikeun digawekeun lamun ayeuna mah jadi upah keur buruhna kitu nya naon anu digawe kengeng dianggo tina hasil panen lahan eta wakaf tak kitu para wargi. Jadi dina sabaraha hadis ieu aya sabaraha kasimpulan anu kahiji pentingna wakaf teh aya catetanna nya komo ayeuna mah diurang gitu pan kudu aman teh nepikeun ka sertifikat para wargi nya upami teu kitu mah seueur lah kasus tadi simkuring nyebatkeun di Cimahi nepikeun ka maghribna masjid diruak di naon dihancurkeun tuluy dijual ku kulawargana jadi we perusahaan jadi pabrik alit nya pabrik alit milik batur lantaran geus dijual eta paraginya eta teh masjid wae anu ku urang katelah tempat anu aman cek urang mah nya tempat anu aman masjid teh sabab saha nu wani ngagangguna teu kitu nya nalika wakafna teh aya catetan mah dina hiji mangsa mah ya leungit ge wajar gitu eta jadi pentingna dicatet. Nu kaduana ternyata aya bagian-bagian anu geus ditangtukeun nya tina hasil panen wakaf teh aya bagian-bagian anu geus ditangtukeun fakir miskin bari nu wani menta-menta atawa nu teu wani menta-menta kudu teu kaperhatikeun zawil qurba kitunya dulur deukeut anu ngawakafkeun fisabilillah oge dipake dina jalan Allah dina perjuangan dakwah perjuangan Islam wa dhaif oge keur para tamu kitunya anu datang mangga tiasa oge keur anu ngurusna oge kenging ngamanfaatkeun atanapi nuang nya tina hasil eta wakaf. Anu katiluna kasimpulan anu katilu Umar bin Khattab ternyata wakafna teh lain hiji ya. Lain salahan tapi sababaraha tempat anu diwakafkeun ku Umar bin Khattab malah mah aya kasimpulan di para ulama yen teu aya sahabat anu boga kamampuan dina urusan harta paleleuwih hartana kajaba aranjeuna wakaf Zulmikdaroh gitunya. Jadi para sahabat anu ngagaduhan kemampuan bikin wakaf mah rata-rata aranjeuna teh wakaf gitu. Jadi hartosna upami kurang ditataan engke teh bakal seueur Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, ya, Abu Bakar As-Siddiq, Al-Arqam bin Abil Arqam, Anas bin Malik, Anas bin Malik mah kontrakan apa ieu mah ya. Jadi anjeunna ngagaduhan bumi sabaraha hiji bumi disewakeun tah hasil nu disewakeun teh hasil kontrakan teh di sedekahkeun hasilna para wargi. Tah eta nepikeun ka zaman Abbasiyah gitu nya, zaman Abbasiyah santri-santri nu di Al-Azhar teh pan lain mayar tapi dibayar nya. Tapi dibayar nepikeun ka ayeuna teh di Madinah nya. Nu kuliah di Madinah bapak lain mayar tapi dibayar tina naon eta tina hasil wakaf gitu para wargi waktu iman anu tiasa sementawis gitunya dina pedaran ieu ibadah muamalah insyaallah kayak kurang di pedar dina hadis-hadis nu sanesna margi peryogi gitulah kurang kauninga secara lengkap aturan-aturan Islam kumaha saparantos di
lengkepan ku katerangan kurang mudah-mudahan tiasa sakedik demi sakedik dikeureuh deui ieu teh nya dikeureuh deui merhatoskeun kana sokongan dukungan kana program jihad di jalan Allah oge terutami berbekal kamu urang jaga di yaumul akhir sakitu anu tiasa kapihatur ditutup ku doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.